Bismillahirrahmanirrahim. Tanbihun ari iya eta hiji pangeling-eling. La yustarotu henteu disyaratkeun. Naon al ishadu nyaksikeun. Ala izni mu'tabaroti. Mu'tabarotil izni idopat berarti. Kana ngisinan anu direken izin. Ngidinan anu direken ngidinanana li'annahu karena saestuna itu ishad laisa etahnte aya itu ishad atawa lain itu ishad deh eta ruknan jadi rukun lil akdi kana akad bal huwa balikta ari itu ishad deh sartun eta jadi syarat pihi dina itu akad falam yajib maka henteu wajib naon al ishadu nyaksikeun alaihi ka itu izin ingkana lamun mah bukti saha al waliyu walina goiro hakimin eta salianti hakim wakata sareng nyakitu deui ingkana lamun mah bukti itu wali teh hakiman eta hakim alal aujahi netepan kana kawal aujah wanukila sareng ditukil fil bahri dina kitab al-bahru anil ashabi katampiti ashabna imam syafi'i naon annahu saestuna kalakuan sareng tingkah ya juzu eta menang naon iktimadu sobihin tetegenanana kahiji budak arsala anu ngutus hu kaitu sobi saha alwaliyu wali ila goirihi kalianti itu wali liuzawija pikeun yen ngawinkeun itu goiruhu mau liatahu ka anu diwalianana diwalianana ku itu walinya ae in waqa'a tegesna lamun tumiba pikol bihi dina hatena itu goeruhu naon sidgul mukhbiri benerna anu ngabejakeun tegesna anu ngabejakeun teh saha tadi anu ngabejakeun teh nyaeta si sobi